Bro Fahdi Ocim yang punya kawasan Arkon. Loba bokahna geus loba nuleutik dicayan kene. Tuh ujungna tuh tanduran. Ujung kulona tuh aya motor plastik. Tah bisa yang nyaho mah. Ye ujungna ujung kulon ye. Tuh itu saung. Tuh ujungna tuh blok wetan saung aya tampar gede tuh tak ieu sarorog anu gede ieu sarorog anu leutik tak saya tanduran nama tak tak saya pindah ka dieu nyawahna ya saya tuh. Oh ya, mau di nyawah deh ya. Oh, parak maju nyedot ya tuh cai. Ih. Parak gerujuki ya cai ya. Oh. Nah, ini nunggu gede parena ya. Oh. Ya parak nyaian deui ye. Rek tandur deui. Nah, alhamdulillah, geus beres. Geus diganti silna. Nyedot deui. Ieu sedotkeun keneh. Ieu sedotkeun keneh tuh.